Maitsa Nabila Ramadhani, lahir di Bandung 2006. Gusti bakal nyayogikeun jalan pikeun anu hoyong nuturkeun jalurna. Sok siapkeun. Salaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barudak kamari sedadang numpak kudanya. Wah, di mana? Eta di lapang Mang Adang. Da dibelikeun bapana. Da bapana beunghar. Mendegaran yang ngetikannya kesana gosip ngasih ke sholat buka buru buka bakti lu bukuna Kami belum ngariweuh. Oh iya, pada tanggal kami kan ya. dan ayeuna dicekapkeun wae nya diajarna waktosna tos seep engke diteruskeun deui mingkeun payun mohon ibu tanggaraneng wae. Ica, kadi sakedap bagar ibu bade nyarios, hilap ibuna. Hayo melong ya. Itu tadi aya naon? Teuing eta naon eta? Teuing dipanggil wae si baca mah. Kan saya tadi diajakan lomba guru, lomba dokter kecil di geuleuy. Mainnya caper so iye. Ica ngiluan dokter leutik tuluy meunang. Naon sih? Naon jelas pisan. Naon sih maneh milan kitu siga nu alus wae. Heuh mending hayo we tuh caper. Naon sih iri? Ya teh. Mak box ya Ica. Naon dia, naon, ayo Cak. Ini nasi. Tadi teh ya naon Cak? Ieu meuni kala rotor. Ayo balik we balik. Kahirupan SMP di mimitian. Pangaruh dibulina kabawa ka SMP. Ica jadi budak anu ku ulun jeung tara daek nyangan babaturan. Saprak abus SMA, Ica keluar di zona nyaman. Ica oge giat kanu organisasi, rencangana oge di mana-mana. Abi Ica nyalametkeun jelema cita-cita anu kudu didugdag ti leuletik. Jadi nakes eta jalana, sanajan hirup mah antara heuleuy jeung deudeuh. Ma, mana enteh teh? Hela ieu keur make Cihaneut. Ya teh na. Ma, Hah, aya naon? nah si Ica teh habis SMA. Kan emang SMA ada kahoyong mama. Nah, teu ngobrol heula jeung apa?
Da geus asup atuh kumaha deui jebaneng negeri. Abah ya ka SMK keun pindahkeun deui. Bae atuh apa da SMA oge alus, indung mah hayang anu alus jeung budak. Da budak lagi hayang SMK kesehatan. Ieu apa dengekeun nya SMK kesehatan teh can itu biayaaneun SPP aya SMA negeri mah kan gratis. Keun bae da apa nu ngabiayaanna tuh nu itu ieuna. Nu sagala rupana mah mah tinggal nyiapkeun bekal ngurus budak. Kau mamang deui. Sanggeus amah apa pasea, amah datang ke kamar ngalampiaskeun kakeselna ka Ica. Ai Ica nanaonan kikieuan tuh ngagambaran lah nih teguna kikieuan dia kan kumaha da kebawa keluar. Tah mun diajar. Kalau ngagambar. Kusabab bapana maksa Ica pindah sakola, Ica mutuskeun konseling ka guru BK. Neneng cariosan naon ka ibu, deheng naon? Jadi ibu kamari teh abdi teh hoyong bimbingan ka ibu tapi ibeuna nuju teu aya. Nah, jadi ayeuna main bade bimbingan ka ibu wios. Yo, sok naon carioskeun. Jadi ibu kamari teh abdi teh entos ngobrolnya jeung bapak ibu abdi. Biasa kamari teh abdi teh hoyong pindah ka SMK. Kusabab kamari teh pas daftar SMA teh sanes ka hoyong abdi tapi ka hoyong orang tua abdi. Nah, da sami wae cek ibu mah SMA jeung SMK teh, ya SMA ge kan leuwih caket ibu mi neng nya. Nya ibu. Ngan kamari teh aya sakedik masalah di bumi teh. Karena eta tentang abdi teh tos ditarima di SMA. Nah, orang tua abdi teh keukeuh pisan hoyong piwarang ka SMK wae gitu. Nyantos atuh ku ibu dicarioskeun nya ka kepala sekolah. Nya ibu Dehena naon? diluruskeun wae nya. Ya. Tos sakitu wae. Iya. Ica tuluy ngelanjutkeun ka SMK sakahayang Ica sareng apana. 2013 and the end of my life. Freshman year's about to plummet just a little harder, but it didn't cause we kissed on that Halloween night. I bleached half my hair when I saw Zoe on your vest, but it was orange from 3% peroxide thanks to you. I needed a good cry, I headed right to Kendra's. I hated you and I hope to God that you knew. Now there's drama, found a club for that where I met you. Had a heart attack, yada yada. At the end, yeah, we burned, made a couple U-turns. You were it till you weren't. High school in Jakarta, sort of modern Sparta. Other chains against the teenage suburban armadas. We were a sonata. Perjalanan hirup Ica teu acan rengse, masih seueur pajoang sareng tantangan anu kedah disanghareupan. Mugia jalan anu dipilih Ica dina kahirupan tiasa dilaksanakeun kalayan sae. Wish I came out smarter. You love, hate your mother, so do I. Could've ended different, then again we went to high school in Jakarta. Got a group assignment, I'll be in Fouch Place. You don't text at all and only call when you're off your face. I'm petty and say call me when you're not unstable. I lie and tell you I'll be getting drunk at Rachel's. I wasn't. She doesn't even drink, but I couldn't have you sit there and think that you're better. 'Cause you're older. Are you better?